Ya Rasulullah, salamun like, dan share alaik. Sebanyak-banyaknya. Urang mah diayakeun panderi, tapi bisa nyaksian nu ti heula. Wabarakatuh. Kok bisa kitu? Makasih. Lantaran Dadah. aya Al-Qur'anul, urang bisa nyaho kisah-kisah umat nu baheula di Al-Qur'an. Engke ge urang bakal nyaksian kana kajadian ieu, bakal nyaksian urang kana kajadian kiwari. Urang teh langsung lantang ke di hareupeun Allah teh kudu Kangjeng Nabi na, urang ge bisa nyaksian. Iyalah keistimewaan umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, luar biasa. Muhammad, ingat, bakal terjadi engke di yaumal kiamah. Kok iya didongengkeun sih supaya umat Kangjeng Nabi nyahoeun? Maksudna ngadongengkeun Kangjeng Nabi Isa teh naon? Taubihun liqaumihi, ngajejeleh, ngahina-hina ka kaumna anu kuari nganggap pangeran ka Kangjeng Nabi Isa. Kulantaran Kangjeng Nabi Isa boga keistimewaan mukjizat, padahal mah keistimewaan Kangjeng Nabi Isa teh lain ti Kangjeng Nabi Isa sorangan, pamere ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi dianggap pangeran. Siti Maryam termasuk wanita anu terbersih, dianggap pangeran deui. Tak ieu anggapan-anggapan Kristen, anggapan Katolik, anggapan-anggapan Protestan menuhankan terhadap Maryam jeung Isa, engke bakal disidang Kangjeng Nabi Isa na di Robul Jalil. Sembarangan cek Gusti Allah, sia Isa, Maryam, sia dibere keistimewaan ku aing. Sia Isa nyekel batu jadi emas, hujan asa ditunjuk bae turun, siana bisa hiber ka mana bae ngalayang, kemudian penyakit-penyakit buta ku sia diusap doang cager, jelema anu lumpuh mangan ditoel doang ku sia cager, jelema nu geus ribuan tahun di jero kuburan hudangkeun ku sia cager, cager hudang meureun, hudang bisa ka jero deui. Eta keistimewaan eta teh nu siapa nu aing? Nu Gusti, cek Kangjeng Nabi Isa. Tapi pada tuh sia make nu tah nitah ka umat sia bahwa sia teh pangeran. Nah, awas ya Isa. Keter-keter Kangjeng Nabi Isa. Komo lurah. Kangjeng Nabi Isa ge geter-geter. Eta gageterna Kangjeng Nabi Isa, gageterna Kangjeng Nabi Isa ketika dicarekan ku Gusti Allah, dek ditanya ku Gusti Allah, lamun dibayangkeun kuari dihudangkeun ka dunia, ieu dunia oyag-oyagan. Lamun Kangjeng Nabi Isa dibalikkeun deui ka dunia, dicarekan ku Gusti Allah seperti eta, ngageterna Kangjeng Nabi Isa, wa qad ar'ada, ngageter-geter Kangjeng Nabi Isa. Andai kata dibalikkeun ka dunia, ngageterna Kangjeng Nabi Isa teh karasa kurang dedeg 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 dedeg. Etalah ku hebat-hebat geteran Kangjeng Nabi Isa. Naon sebabna sieun Isa? Kok sia boga keistimewaan kos kitu teh make jeung nitah pangeran ka sia? Aing pangeran mah. Maryam, sia boga keistimewaan di diri sia ketika sia ngadoa di Masjid Aqsa, hayang aya makanan turun pan makanan ti sorga. Keistimewaan sia teh pan kabeja ka mana-mana, haju kunaon atuh sia jadi pangeran. Tungkul Siti Maryam ngegeter sarua bae. Duh, cek Kangjeng Nabi Isa, Gusti, saha anu nitah jadi pangeran ka abdi? Aya eta Kristen tuh di Sumarekon penyembah ka sia. Tuh di Tangerang sebuah naon teh salibna ge. Pan kasaksian pindah pan baheula teh eta teh di dinya tah kuari pan jadi gereja. Kodim, kodim dijual kodim. Pan eta jadi gereja kasaksian pan eta nyembah ka sia. Tuh di Cikupa. Citra. Ho, gede. Pan gambar sia teh teu make calana sia teh. Heh, pangeran teu make calana. Ayo, siapa neta? Ah, lamun lain ku sia mah dititahna. Sia kan? Encan nu bakal deui ka dieu. Nu kamari Pasir Gadung hatena bae golok dasar deukeut keneh. Tah, engke bakal ka dieu geura siapkeun. Urang terep. Urang waru. Urang Cilongok mah geus teu kudu geus tarima bersih bae geus. Ih, engke paeh kuari paeh. Sing hade lurah-lurahna. Urang geus ngomong ti heula bae ti kuari ye, sing hade lurah-lurahna jeung camat-camatna ulah tanda tangan, sing hade. Besi hayang mobil ka Cilongok bae. Teu kudu ti ditu, teu kudu beneran, besi camat hayang mobil datang ka imah aing. Geus disiapkeun ku aing mobilan. Aduh. Masya Allah. Isa kok sia boga keistimewaan mukjizat ti aing haju sia ngaku pangeran. Maryam, sia dibere mukjizat ku aing kok haju sia jadi ngaku pangeran. Kumaha ieu teh? Nu mantak cek Gusti Allah, qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Isa anak Maryam, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahain min dunillah. Apakahnya rembahna Katolik, Protestan jeung Kristen ka sia teh, ku sia dititah? A anta qulta, apakah anjeun ngomong linnasi ka urang-urang BSD, ka urang-urang Amerika, ka urang-urang Jerman, ka urang-urang Swiss, ka urang Inggris dan lain sebagainya. Apa maneh teh ngomong a anta qulta, apakah anjeun nyarita, apakah anjeun ngomong, hei umat, ittakhiduni wa ummi ilahain min dunillah, jadikeun kaula jeung emak kula tercinta, jadikeun kaula jeung ibu kula tercinta sebagai pangeran min dunillah, salian Allah. Pangeran kahiji Allah. Allah itu bisa nyebut Allah nama Allah. Kedua adalah Maryam, Bunda Maria. Yang ketiga adalah Isa Ruhul Kudus. Tritunggal, tiga tapi satu. Anta qulta, apakah maneh ngomong kitu baheula sehingga jelema teh jarembah ka sia? Awas ya Isa. Kanjeng Nabi Isa ngegeter-geter wa qad arada. Eta bayangan ngageterna andai kata dikabumikeun, ujianna ngageterna goyang. Kunaon sieun Kangjeng Nabi Isa teh? Kangjeng Nabi Isa bae anu bener-bener jujur sieun atau komo camat. Ah, begitu disentak ku malaikat jabannya ge, camat. Ah. Ka mana sorana itu camat? Cak masyarakat camat urang soraan budak. Coba coba coba. Oh, geus. Geus bae mah rantai. Mat ya. Ini rantai buatmu ya. Camat di rantai, camat. Aduh, aduh, aduh. Cak camat teh ulah waga di rantai atuh, kula naon salahna. Sia ngibarkeun Golkar kan? Dititahkeun kula. Dititahkeun sia lain berjuang, lu lumayanan aya sahuap dua huap. Iya, dikira berjuang na siapa? Atuh atasan kula panggil ulah kula bae. Ulah ngomong sia heula. Duh, camat. Aing di dunia mah ieu teh dipuja-puja, dihormat-hormat, bawahan aing mun teu hormat ka aing dipecat ku aing. Cak camat jeung bupati, aing kuari mah diliak-liak cak camat. Cak bupati teh ka ditu atuh ka bunda. Tatalepa bae terus. Saleh wa qad ar'ada, Kangjeng Nabi Isa di BAP wat kang geter-geter. A anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Wahai Isa putra Maryam, apakah engkau telah mengucap, telah berkata, menyeru kepada seluruh manusia, kepada segenap manusia yang ada di dunia, agar supaya menjadikan engkau dan ibu engkau sebagai Tuhan selain daripada aku? Apakah engkau pernah berkata seperti itu? Qala subhanak. Cek Kangjeng Nabi Isa nyucikeun Nabi kalawan nyucikeun nyaan ka Gusti, Gusti Maha Suci Maha Bersih tina sadaya-daya ucapan nu teu layak ka Gusti. Gusti, ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaq. Teu layak teu pantes ka abdi, abdi kudu nyarita kana caritaan anu lain hak, caritaan anu bener. Lantaran abdi pandi barang ku Gusti titah nauhidkeun ka Gusti, abdi teh parantos Gusti nauhidkeun, ngajakan nauhidkeun ka umat keseluruhanana di dunia harita. Eta mah ngaluarkeun mujizat sote bagi jelema-jelema anu henteu percaya bahwa abdi utusan Gusti, bahwa Gusti teh pangeran anu ngadamel langit jeung bumi. Ku abdi kakarak dikaluarkeun eta mujizat, tapi eta mujizat teh endahan ku anjeunna dianeh-aneh, diaheng-aheng sehingga dijadikeun pangeran, padahal abdi mah henteu pernah nyarita kudu abdi sareng emak abdi disembah-sembah teu Gusti. Eta mah in kuntu qultuhu faqad alimtah, andai kata abdi nyarita sakumaha caritaan tadi, da Gusti mah maha uninga. Andai kata Gusti ka abdi majar teh abdi nyarita itakhuzi itakhizuni wa ummi al ilahaini min dunillah, besi bae abdi teh titah ngajadikeun diri abdi ku abdi, diri ba abdi Siti Maryam supaya jadi pangeran, dititah jadi pangeran. Andai kata abdi nyarita kitu, in kuntu qultu pan faqad alimta, Gusti mah pangeran maha uninga. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, Gusti maha uninga naon anu tersimpan di benak hati abdi. Jujur lubuk hati abdi tina rahasia golbu abdi, wala a'lamu pani fi nafsik, abdi mah teu terang kana rahasia nu aya di Gusti di akhirat ieu. Sakieu ayana abdi mah ciptaan Gusti, titah nauhidkeun ka Gusti, abdi instruksi-instruksi Gusti parantos. Kemudian umat-umat manusia ngajadikeun pangeran ka abdi, besi abdi kacaletot nyarita pan Gusti maha uninga nyanggakeun sadaya-daya Gusti. Lantaran Gusti mah maha uninga kana nu tersimpen di jero hate abdi, sedangkan abdi mah pan teu terang naon rahasia nu tersimpen di zat Gusti. Anu sadaya tersimpen di zat Gusti abdi mah teu sadaun kelor teu sabakatul hiber terang. Pan anu maha uninga Gusti anu terang kana sagala nu gaib. Innaka anta alamul ghuyub, Gusti nu agung anu terang kana seluruh nu gararaib, maha terang maha uninga. Abdi manyangakeun sadaya-daya ka Gusti, besi abdi kacaletot nyarita waktu di dunia, padahal mah asana sangat dijaga. Abdi mah yakunu li anakula ma laisa li bihaq, asa teu pernah nyarita nu teu layak nu teu bener. Komo nitahan jadi pangeran ka abdi mah paralun teuing. Tah kadenge ku umat Kristen ke, kadenge ku umat Katolik engke, kadenge ku umat Protestan engke. Ieu teh maksudna mah ngajejeleh pan maha uninga Gusti mah. Henteu kudu ditanya Kangjeng Nabi Isa teh. Ja utusan Gusti Allah, seluruh ucapan anak, hembusan napasna, kiceupna kabeh geus kauninga ku Gusti Allah. Ieu mah di BAP sote ditanya sote supaya kadengeun tah ku Paus Paulus, supaya kadengeun tah ku umat Katolik Kristen di mancanagara. Kadenge ku sia, kadenge ku sia wahai kardinal, kadenge ku sia wahai Paus Paulus, kadenge ku sia wahai pendeta-pendeta, kadenge ku sia wahai para itu Kristen Katolik dan lain sebagainya. Jaki itu Isa teh nabi aing ja teu pernah ngadeng, teu pernah ngomong bahwa titah dijieunkeun pangeran. Kok sia nyanyahoanan? Hayo Geus teu daya teu upaya kuari nya neuk nyen gereja unggal juru engke mah nyana teh neuleuh neraka. Tinggal urang meh hakan ku sia, hakan ku sia, leg-leg tah ku sia gereja tah. Urang ke mah kos kitu teh surak. Cek babatur ulah bakal surak sih can BAP. Ya tuh aing mah pan henteu ka gereja, henteu ka gereja ge aing sia sok ka masjid henteu. Heueuh nya atuh. Satu bener gitu mah geus jelas ka neraka atuh ulah waka sok yang serikeun sia nyaho henteu tihang masjid di lembur sia sabaraha. Samakna geus diganti nyaho. Bara omong ih sia bisi kadengeun ku malaikat ye. Cak aing ge. Ayo sia. Aduh sia, sia teu kudu dilapor-lapor ka malaikat mah saurang-saurang saya bukuna. Eh sia seserian emang atuh aing mah tuh panitia masjid aing mah tuh. Deuleu ku sia tuh. Aing tah. Tapi pan sia teh nyokotan duit saeutik. Hampura tah mah, yang beli rokok doang. Ah, sia sarua cek kitu teh. Ieu ge neraka keneh sia. Neraka keneh. Aduh, pas ini wah jelema, wah kur di sidang gitu teh pas ini jelema. Wah, mantak kebel ge ribuan tahun eta hiji bae ge angel. Sedangkan sungut pan ieu teh engke bakalna dikunci. Teh lah Kangjeng Nabi Isa. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ya'budullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim syahida. Teu pernah abdi nyarita ke seluruh manusia kecuali carita anu ku Gusti dipiwarang ka abdi. Gusti pan miwarangna an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Wahai manusia, sing ibadah maneh ka Gusti Allah pangeran kaula jeung pangeran aranjeun kabeh, pan abdi atos ngalaksanakeun kitu dakwah abdi teh titah ngaibadahan Gusti lantaran Gusti teh pangeran kaula jeung pangeran aranjeun kabeh. Ku abdi ge dibejakeun ieu teh mukjizat teh mukjizat ti Gusti Allah, bisa nahiber nurunkeun hujan, nyekel batu jadi perak jadi emas, ngahudangkeun jelema ti kubur. Kade ieu teh lain kaula, ieu teh mukjizat ti Gusti Allah. Pan ku kula teh dibejakeun eta mah janguatan bahwa kula teh adalah utusan Gusti. Aya nu kudu diibadahan mah disembah mapan Gusti. Tah kula teh geus nyarita kitu ma qultu lahum, teu pernah nyarita abdi ka manusia ilama kecuali caritaan amartani nu ku Gusti diparentah ka abdi, yakni titah ngaibadahan Gusti sebagai pangeran abdi jeung pangeran aranjeun kabeh. Pan wa kunta alaihim syahida, atuh Gusti ge ningali ieu, ja Gusti ge neuleukeun ieu, Gusti ge panyaksian ieu. Amna'uhum mimma yaquluna, abdi teh pantos nyegah ka aranjeunana tina ucapan-ucapan aranjeunna mangerankeun ka abdi. Madum tapihim selama Gusti ieu madum tupihim selagi abdi langgeng di araranjeunna, madum tupihim selagi abdi langgeng di araranjeunna, kasaksian ku Gusti teu pernah asana abdi nitahan ibadah ka abdi. Ja kitu Gusti nyanggakeun sadaya-daya madum tufihim. Atuh uningaeun Gusti ge tama supaya kanyahoan ku umat-umat Kristen nu mantak loba jasa Ayat ieu ketika dibuka di Barnabas anu asli, puluhan, ratusan, bahkan ribuan anu asup Islam. Di urang ge, di urang aya jelema nu memperbandingkeun Al-Qur'an, dibacaan gonyana Al-Qur'anul Karim. Setelah dibaca, pas caritaan-caritaan nu mengena ka Kangjeng Nabi Isa diakurkeun jeung anu aya dina Injil Barnabas asli Injilna, ternyata bener, loba nu asup Islam. Nu mantak kuari Injil Barnabas teu meunang dibaca di UGM, disimpen, teu meunang kecuali orang-orang tertentu, kelas mahasiswa mahasiswa, dosen-dosen anu kira-kira kadeleunan can kuat dina kakristenanana teu meunang maca Injil nu asli, lantaran petunjukna titah iman ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina Injil geus dijelaskeun, ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Wahai umat kaula, engke jaga bakal aya seorang nabi ngaranna Nabi Ahmad. Kula geus teu aya, iman anjeun ka dinya. Geus dijelaskeun. Mentok loba jasa anu arasup Islam. Tak ieu ieu ketika ieu nyana ge ngageter-geter, nyana ge sieun. Kumaha tuh selanjutna? Falamma tawaffaitani kunta antar raqib alaihim. Barang Gusti ngangkat ka abdi ka luhur langit, kunta antar raqib, maka aya Gusti teh, anta Gusti ar-raqiba nu ningali, nu ngaraksa ka manusia, li amalihim kana amal-amal manusia, wa anta ala kulli syai'in syai'in syahid. Gusti pan maha ningali, Gusti pan maha nyaksian kana keseluruhan manusia tina ucapanana jeung tina pagaweanana. Sabada abdi diangkat, cek urang mah, Gusti hampura abdi pan Gusti, abdi teh diangkat lantaran diselamatkan ku Gusti tina kejaran-kejaran orang Yahudi. Akhirna abdi mapan diangkat, diselamatkan ku Gusti. Aya manusia nu sarupa jeung abdi nu dianggap abdi kumanehanana, dibunuh, disalib. Abdi mapan atos teu aya urusan jeung manusia. Setelah abdi nyarita di manusia melalui mukjizat, besi aya nu teu percaya. Abdi ngajak ke manusia supaya ngimankeun ka Gusti, percaya ka Gusti, nyembah ka Gusti. Kemudian abdi dikejar-kejar, abdi disalamatkan ku Gusti, diangkat ke langit kaopat. Tah, tidinya wapan abdi geus teu berurusan deui jeung manusia, nyangakeun sadaya-daya ucapan manusia, pagawean manusia, pan Gusti tah nu nyaksian, Gusti nu gaduh. Dibalikeun deui ku Kangjeng Nabi Isa, atuh mangga kumaha Gusti? Pan sia jumalikeun ka aing cek pangeran. Ih, atuh Gusti, ya ku Gusti sadaya-daya. Pan Gusti mah kunta antar raqib alaihim li amalihim wa anta ala kulli syai'in syahid. Ih, atuh mangga nyangga ja abdi mah tos teu berurusan. Eta mah jelema aju mangeranan ka abdi, mangeranan ka emak abdi. Atuh Gusti eta mah anu nyaksian jeung nu ningali. Atuh jelema aya anu iman bae ka abdi sebagai rasul. Gusti teh pangeran atuh Gusti, da Gusti nu ngaraksa eta mah. Ieu mah abdi mah geus cuci tangan bae sabodo Gusti bae tah. Tah Kangjeng Nabi Isa ge cuci tangan. Geus abdi mah sabodo Gusti bae tah baja urusan Gusti. Abdi nu penting mah ngalaksanakeun tugas ti Gusti. Turun ka dunia dibere abdi teh pangkat nabi, diangkat jadi rasul, abdi terus bae dakwah nitah ngaimankeun ka abdi sebagai rasul jeung ka Gusti sebagai pangeran. Abdi diangkat geus teu berurusan deui, nyangakeun sadaya-daya ka Gusti urusan manusia, ucap, tingkah jeung pagaweanana, da Gusti anu maha syahid, Gusti anu maha nyaksian, maha ningali. Tuh tanya bae tuh umat Kristen, tanya bae tuh umat Katolik, tanya bae cek Kangjeng Nabi Isa, nu ngimankeun, anu percaya mangerankeun kabeh, tanya. Wah, geus kelabakan. Cek umat Kristen awas sia bakal ditanya, aing mana lompat, lompat ke mana tuh sia? Aing mana lompat ka ditu ngajawab, seuneu di ditu. Ka belah ditu seuneu keneh. Belah ditu, di ditu deui seuneu, aing geus ka ditu. Seuneu kabeh, ieu mah moal bisa, ieu mah ka mamana ge. Aduh, cek nya urang kunaon baheula nya, kunaon ngimankeun ka Isa sebagai pangeran, dia pangeran mah Allah horenganan. Atuh sia teh Atuh aing pan diajakan ku pastur-pastur dibere mie hari itu. Deres di Banten mah teu titah ka Isa mie ge titah ka Atut doang. Ayo sia tah gara-garana kos kitu tah mangkaning ieu urang di narakana saneng-neng ieu mah. Ge teu iman ka Allah pan ieu mah urang mah kafir ka asupna. Ayo coba teangan pastur-pastur urang, urang peuncit. Peuncit. Wah, pastur diteangan. Wah. Cak pastur teh pan aya saluhureun kula paus. Aya paus. Aya kardinal kabeh. Panggil, panggil, panggil. Panggil. Padahal kan paus mah nyahoeun. Nyahoeun nya nama pan maca Barnabas asli. Begitu dibaca kunyana ditutupan. Bahkan kunyana di Can anu pasti bahasa aja cetrek mah nyaho. Jadi kitu tah naon ngaranna supaya cetrek atuh. Tukunyana teh geus dikaburkeun we pokona mah henteu dijelaskeun, dicetrek. Dilem. Wah, geus ambalayah umat Kristen teh. Waluh luar biasa Katolik ambalayah terus. Anu ngadeukeutan ka kiai bae, kiai duh baheula mah kami teh ieu. Kitu ngahina ka kiai teh nek nyieun gereja ge kami teh diudag-udag goreng bener kiai teh coba usulkeun we coba ka pangeran. Ka pangeran pangusulkeun kami pangnyalametkeun gitu ku ari mah percaya bahwa Muhammad teh nabi, bahwa pangeran teh Allah bejakeun kami hayang salamet gitu. Tapi podol seri hitutan sia ku aing. Keur ieu sia cek kiai teh. Aing datang ka ngerakeun manusia ngajagaan sia sia napa poh pas sini rame luar biasa. Aya nu dihandapeun listrik, aya nu dihandapeun gardu, aya nu dihandapeun tangkal caringin. Dinya teh mah kuari engke mah moal aya panas sedengkeun panon pengen sadepa sakieu panon poe. Masya Allah. Geus harapan Kristen majeng Katolik Protestan teh duh nabi urang sugan teh mah bakal pangeran urang Isa sugan teh mah bakal nyapaatan anu baheula salib-salib teh cek teh penebus dosa horenganan urang nu salah baheula mah penebus dosa manehanana teh beuh klip sangra baheula zina jeung Suzana. Eta teh kapan datang ka ditu nya nama kapatikan dibeli mawa duit 10 miliar cek dena bebas dosa maneh silahkan dek melakukan deui bae ge. Coba eta terketahui di Indonesia klip Sanggra zina jeung Suzana anu di luar biasa di Indonesia di bahaya-bahaya datang nyana kapatikan eta teh anu gegedena mah misi nyana teh nek supaya umat manusia di Indonesia supaya lurutan jana zina ge bisa ditebus tah dengan 10 miliar saja. Bahkan adu tawar cek dipatikan tidak usah terlalu mahal, cukup 10 juta saja sebab anjeun mah ieu adalah bintang film ternama. Eta teh supaya kieu, oh di Kristen mah horenganan bisa ditebus abeh jelema arasup Kristen tangkorak Susana goblok. Tapi sugan urang Cikupa aya nu katarik ya teu henteu. Henteu, sugan aya di Balaraja nu katarik atuh henteu. Ih atuh sia-sia aing aing ya aing mah teu wauh ka Susana sia, aing mah oge ka Susana tetangga aing. Eta mah turang deui eta mah masalah eta mah. Teuh eta teh dakwahna Kristen mah seperti eta. Wow, datang ke Vatikan ka ditu diekspos di berbagai media, di televisi diberitakan akan keberangkatan Klip Sanggra dengan Susana akan menebus dosa beliau berdua lantaran telah melakukan zina. Sabada kali zina na cukup dengan 25 kali bae cenah sesuai jeung nabi urang tolol teu budak. Nah eta terketahui kurang kabehan kabeh dunianya dakwah Kristen teh seperti eta, tapi umat Islam di Indonesia tetep bae teger. Ih atuh nyana nyana aing aing sugan aya anu katarik nya henteu paling je je budak leutik bae ngomong kieu, Oh, nya nama eta dosa bisa dibelinya cek nya teh. Heran pan dosa sih bisa dibelinya. Emang nya eta pangeran saha? Budak leutik ge ngomong kos kitu tah. Alhamdulillahirabbil alamin, berkat Habib-habib, kiai-kiai dakwah unggal mulud, dakwah unggal Rajab, sehingga di singhade singhade deres budak leutik ge ngomong kan dosa sih bisa dibelinya. Atuh ngeunaheun nu sugih kos kitu. Atuh nu sugih mah meureun moal anu ka nerakanya. Emang neraka nu saha sih, nu paus apa anu Allah sih? Tah budak leutik di urang tah, alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah, ai budak leutikna caang hatena, ai kolot teu salat-salat. Dibalikeun ku Gusti Allah. Riweuh engke umat Kristen di akhirat. Kangjeng Nabi Isa na cuci tangan. Pernah aing ka sia nitahan bahwa aing pangeran? Teu bisa ngajawab. Saha nu nitahan aing pangeran? Saha nu nitahan bahwa bunda ibu tercinta Maria, Maryam ieu adalah pangeran? Kan teu aya. Sia iraha mimitina? Kunaon atuh ketika aing diangkat ke langit aing dinobatkeun sebagai pangeran? Saha tanu nganobatkeun pangeran? Sabodo sia, nafsi nafsi. Kabeh nabi nafsi nafsi. Urusan kula, urusan kula, urusan sia, urusan sia. Masya Allah. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wallahu a'lamu bimuradi. Cek Kangjeng Nabi Isa, Gusti, in tu'adzibhum, lamun teh mah Gusti nyiksa ka manusa-manusa nu ngajadikeun pangeran ka abdi, anu kalalupur ka Gusti atuh nyangakeun tamadek disiksa ge, fa'innahum ibaduk, jaeta mah manusia teh hamba Gusti, diserahkeun ka Gusti pan wa anta malikuhum, Gusti nu ngarajaan, tatasarrufu fihim kaifa syita, anu ngolah nu molahkeun teh Gusti kumaha kayang Gusti, la tiradu alaika, teh aya anu bisa ngalawanan ka Gusti, kumaha Gusti bae. Boro-boro eta sangkilang aya angin bae ge, aya angin teu bisa ditahan, sanu bisa nahan? Cek urang angin ulah ka dieu, ih waktu kadinya mah kadinya bae. Tangkal kalapa kacabut, tangkal asem kacabut, komo tamah kandang embe mah wah cabut, saha nu bisa nahan? La tiradu. Hakikatna mah urang ge da kitu keneh ieu, dengan urang mah dibere pikiran ku Gusti jang mikir jeung akal. Sabenerna mah urang ge jumud keneh mun eueuh pikiran jeung akal mah. Ngan aya akal jeung pikiran jang mikir saha sih pangeran teh, etalah ngagantungkeun siksa Gusti Allah. Cek Kangjeng Nabi Isa, andai kata Gusti rek siksa ka manusia, manusia nyangakeun sadaya-daya lantaran tam hamba Gusti ieu, kumaha kersa Gusti dikuade kieu ge. Andai kata Gusti rek hampura, wa in tagfir lahum, Gusti rek hampura atuh, fa'innaka antal azizu, maka Gusti ma anta Gusti al azizu nu maha gagah, al hakimu nu bijaksana, nyangakeun sadaya-daya. Cuci tangan teh bener-bener sieun jasa Kangjeng Nabi Isa. Eta umat-umat anu mangeranan ka abdi jeung ka ibu abdi, ngajadikeun pangeran ka abdi, andai kata ku Gusti rek disiksa tamanyangakeun ja hamba Gusti ieu. Andai kata deuk dihampura atau emang Gusti mah pangeran tukang ngahampura, Al Azizul Hakim. Geus, kesimpulan mah nu penting mah abdi bae salamat Gusti, sabodo tah urang Sumarekon mah sabodo. Bodoh bae geus pokona mah. Tuh, paling cek Gusti teh, orang-orang Kristen yang ada di Indonesia, pernahkah Anda dilindungi oleh pejabat? Siapa yang pernah melindungi Anda dan melangsungkan pembangunan-pembangunan Kristen? Maruncul nyun. Abdi berlindung ke bupati sehingga bupati bisa tanda tangan, ya Gusti. Gitu keneh ke gubernur, gitu keneh ke presiden. Nah, iyalah persekongkolan dakwah.